Duh, si Usep kemana deui? Aki urang ini sorangan ditunggu teh. Aing euy. Ieu euweuh batur teh sorangan, euweuh batur ngobrol teh. Manuk teu bisa diajak ngobrol deui. Panen geus kitu euy panen. Panen. Ah, di mana wae, Sep? Aya. Urang euweuh batur tunggu teh tadi. Aing tunggu sakotak ieu atuh kang si panen. Mari bawa maneh ngalikeun panen. Baduit ayeuna. Urang ngopi ge di warung. Geus tong tungguan teh sakotak deui maneh atuh. Eh, bisa manuk pan ke buruhan lumayan geus teh ngopi di ditu. Teh Nya puli atuh aing ngeuweungnya, ngapoe. Jaho atuh ieu panen ke tunggu di ditu. Urang capek teh tadi panas. Ari euy urang keur ieu non mantuan gebug. Jahilan ku tuyul. Tuyul di mana ieu maneh? Eh, tara percayaan pan kumaha urang disuntrungkeun ka sawah labu Ah, maneh. maneh bohong. Eh, tanyakeun ke ka si Sengkus, urang jahilan di balik ke. Tuyul di mana ieu maneh? Ih. Sabaraha? Jam berapa kamari tunggu teh jam 3-an pas Urang ngagebug. keneh tuyul cenah. Eh, aslina. Cileuh meureunnan. Tanyakeun ke ka si Sengkus mun aya. Sok ah. Heeh, oke lah urang ngeubahkeun yeuh ah. Hayu jeung mana? Wah. Ah, mulai oh, mau teh geuning euy. Oh, itu juru Ini mah tuyul teh. Oh, udah sorangan, atuh mun aya duaan mah maneh di ditu urang istirahat jadi manuk teh areueuh. Ah, sorangan ngorok euy. Bangkong lain. Lain bangkong kolodok mah lain wayak ieu. Nah. Oh, itu si Sengkus sare urang jahilan set. Mari kita tunggu tadon molor. Ngaikeun manuk loba. Udah beres sakotak deui. Lain sakotak deui sakotak deui ieu teh jadi milik mana jang dahar. Ujung si beungeut lah tuh. Beungeut atuh. Udah. Cicing di saung hayu. Ngobrol. Yuk, bae manuk mah da geus rada eueuh. Sore mau mulai manuk. Geus juga panas poe. Suku karotot heeh kumaha euy? Antar kumaha. Ieu kemarin tuyul. Ah bener sih sumpah demi Allah na. Tah heula ah. Eh, kemarin urang di daerahnya. Oh, duaan. Disuntrungkeun ka sawah. Disuntrungkeun mah disindrokan culi. Aduh. Waduh lah, urang mah teu percaya euy. Ieu mah da kudu dietakeun heula nya. Urang mah jadi heueuh lamun ya anu kitu teh lamun geus ningali sorangan kakara percaya. Eueuh katingali. Ah. Kamari euy, ku urang rangkaian deui. Anu ngabaledog euy. Saha eta teh? Keluar atuh. Euy, naon eta euy? Ah, ieu mah muringkak. Ah, eta mah kalong moal jambu murag meureunnan. Ah, ieu mah aya bahan datang deui. Iya, tadi ngajedog nyindrokan aing. Nah, di mana urang keur tungguang ke bawah. Oh, berapa saya? Eh, nyindrokan. Ieu kumaha ke bawah. Geus maneh. Bajingan. Ari mah angernya. Lain lain kus-kus ieu mah kus buat cara nu kamari nya. Boa ieu mah kali. Heeh, urang ge dua kali. Dua kali. Ah, ieu mah. Cing dagoan sakali deui besok. Isun. Eta manuk. Nepak deui ceuli sakali deui cobaan maneh bari dongkot tinggalina langsung melong ka handap ieu sok tingali. Sengkus. Eh sengkus. Heeh, sok. Urang tunggu jeung si Sarkus. Penasaran urang mah euy. Heeh, sok. Goblok nah ngapung. Nah, gitu teh. Anjing bener tuyul. Goblok tuyul. Kunaon emang jeung ngulumpat ah. Aduh, bener cek maneh euy. Nya. Nah, maneh mah teu percayaan. Ayo maneh kunaon lompat. Teuing nang lompat. Oke betul lompat. Bisa lompat ieu kunaon? Aduh. Boga tuyul eta saha nya? Urang basa kamari teh heureuyan. Dan nu sisiriana teh si Cadel. Wah, moal nyaho si eta. Cing, keu isukan urang heureuyan si Cadel. Ayo. Lain mah eueuh ting ka mana nyumput siga nama. Urang ajakna kan apal nama teh jahil. Heeh. Urang ajak ka mana? Tapi ulah nuduh heula suudoh nah. Heeh. Urang pancing, pancing. Eueuh manuk lagi. Hayang keluar euy, gunungan urang ka mana wae nya, euy, ngagoran wae. Duh, rek ngaret pare euy, kita si jelema Korea. Nah, tunggu euy. Anger euy. Ke urang we jeung ka mana tunggu teh euy. Coba meri deui. Tadi hati lah sawat. Sore panas. Duh, duh, duh. Naon ieu euy? Sugan we atuh kos tinu film-film geuning nu aya jinan. Bemo. Enak ge aya ieu tah. Cicing di dieu. Oh, cicing mah di dieu. Eh, duh. Pare, pare jang loma. Begitu tuh masuk adatan. Adat tidak mau. Sorot euy panas. Urang di ditu ah enak ngacau. Bari is. Ngam nah. Nah, hebat. Ieu tah di dieu. Atuh kos tuna film-film nu nimu botol teh botol masuk jin sugan tuh di dieu ge jin. Maknya jin nu botol Marjan mana. Eh. Sugan eh cing buka bau. Jin bau. Tuh, geus dibuka mah. Cing cobaan gitu-gitu. Tepak tepak cobaan tepakan. Tuh. Tepak tepak. Aduh. Ah, ieu mah jin nu ngajaran urang ieu mah euy. Wah, Oh, ieu mah jin nu ngajaran urang. Lain kunaon? Eta teh nya. Atas ngaluarkeun abdi. Abdi bakal ngabdi ka anjeun. Asup heula, teh urang boga pangabutuh. Buruan deui. Siap. Eh, tenang, Bos. Nah, iya kan ngarit, yang noma, cuma. Iya domba tuh. Bungkus, Lain bungkus. Tumbul pare dek sieun para domba. Ah, bae domba. Bungkus. Jangan ngarit teh. Mana kamarana? Jukut, ade. Mana kamarana ditanya teh. Iya. Iya. Wah, iya bijil euy. Oh, urang pasti pernah ngali si Cadel. Iya. Iya atuh ieu. Itu cekelan bae. Utak ditek dua geo. Aya naon, Mas? Euy, Mana datang teh atuh lah tong dihareupeun. urang urang dibilang sepuh keun Ya, bae kumaha deui? Bisa baledog lah. Kitu. Baledog mah Moal, tayuna baledogan mah. Hareupeun beungeut. Hareupeun beungeut. Saha nu ngarungkeun aing? Wang kawar di rumah teh. Keluar sok. Ah, pasti urang keneh. Aduh, begini. Anjing kau ya. Eh, kunaon? Panggil yang tuyul ah. Udah naon yang mana si Surya? Goyak ieu tim urang aya tuyul. Si Surya sok ah. Balik sieun ah. Juga balik ke. Urang ada senggus-senggus balik tadi. Masuk ke teburuan lah asup. Heeh, atuh. Utak itek kual geol. Tung. Sok asup dia asup. Ya. Sok.